Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ja'ala Ramadhana syahran mubarakah wa faradu 'alaina siyama li ajli taqwa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadinil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa amma ba'du. Faqala Syekh Al-Alim Al-Allamah Al-Habru Al-Bahru Al-Fahamah Al-Fadil Salim bin Samir Al-Hadrami Rahimahullahu Ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun yajibu salmu Ramadana bi ahadi umuri hamsatin ahaduha bi kamali sya'bana salasina yauman wasaniha bi ru'yatil hilali bi hakiman ra'ahu wa in kana fasikon wasalisuha bi subutihi fi hakiman lam yarahu bi adli syahadatin wa rabbi'uha bi ihbari adli riwayatin mausukin bihi sawa'un waqo'a fil qalbi sidquhu amla au ghairi mausukin bihi in waqo'a fil qalbi sidquhu wa hamisuha bi dhanni duhuli ramadana bil ijtihadi bi man ishtabaha alaihi dhalik. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah, sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat wal afiat, sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mahpalah anu mulia, sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna milari kana mardotilah karidoan ti Allah Subhanahu wa taala, hoyong bahagia anu abadi nyaeta bahagia di akhirat, sejak ngahirup-hirup kana agama Islam, syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan, milari kana ilmu pengetahuan, mugia samulihna urang ti ieu mahpalah kengeng ilmu anu manfaat, amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat,
kenging pupus husnul khotimah di akhirat kenging syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadrotal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kumargi urang sadaya dina saat ieu menjelang dongkap nasasi Ramadan sakedap deui. Anu dina Ramadan eta seueur pisan ibadah-ibadah anu kedah dilaksanakeun ku urang. Boh ibadah wajibna atanapi ibadah sunnahna. Anu sunat nama utami nama maos Al-Qur'an. Da Ramadan disebatna teh Syahrul Qur'an. Sasih Al-Qur'an. Leres. Seueur deui pasunatan-pasunatan nu kalintang pisan seueurna nu kedah dilaksanakeun dina sasih naon? Ramadan warnaning pasunatan ku urang kedah ditingkatkeun dikawit iktikafna qiyamul lailna wirid dikir sareng ibadah-ibadah anu sanesna anu wajibna mah saum sareng zakat fitrah leres sumuhun. Namun dina Ramadan ibadah sunnahna oge eta mung saukur nami ungkul. Adapun pahala nama teu aya pahala sunnah dina Ramadan mah. Dina Ramadan mah sunnah teu janten pahala wajib. Bakating ku agungna, bakating ku mulyana sasih Ramadan. Ibadah dina sasih Ramadan ku Allah Subhanahu wa taala dilipet-lipet ditikelkeun pahala ganjaranana. Leres. Mohon. Utamina ibadah dina Ramadan teh nyaeta saum sasasih lamina. Sedengkeun perkawis nu berhubungan sareng saum teh eta kalintang pisan seueurna nya Bu. Tantos aya hilapna bilih atunya. Bilih aya hilap sebahagia perkawis-perkawis nu menyangkut sareng saum Ramadan. Kumargi sakitu peryogi ku urang diuningakeun ilmuna supados ibadah saum sapanjang sasih Ramadan khususna mantap urang teh nya yakin dina ibadah teh yakin sahna. Leres. Komo kaditu nama yakin ditampina kukituna kalintang pisan peryogi diuningakeun ilmuna. Bilih naon tea hilap aya perkawis masalah saum anu hilap. Perkawis saum teh kalintang pisan seueurna kahiji penyebab wajibna. Nu seueurna aya sabaraha? Aya lima. Kadua syarat sahna. Nu seueurna aya sabaraha? Opat. Katilu syarat wajibna. Nu seueurna aya lima. Kaopat naonana? Rukunna. Nu seueurna aya sabaraha? Ayat tilu kalima perkawis kawajiban nu ditimbulkeun kusabab buka saum, kusabab henteu saum, kusabab ngabatalkeun saum Ramadan. Leres. Mohon tikawit tobat wajib takjir
wajib kafaratul uzma leres, wajib kodok sareng ngeker, wajib kodok sareng pidiah, wajib kodok wungkul, wajib pidiah wungkul sareng sajabina. Oge pembatalan saum kurang kedah diuningakin. Oge macam-macam buka saum upami ditinjau dina segi hukum hukumna. Oge bagian ngabatalkin kana saum, warna-warna ngabatalkin kana saum, buka saum upami ditinjau dina segi kewajiban anu ditimbulkeunana. Leres? Lajeng perkawis-perkawis anu lebet kana patuangan, kana jawab, anu matak ngabatalkeun kana saum, anu teu matak ngabatalkeun kana saum, mana-mana baik eta hal-hal anu kedah diuninga ku urang dina sasih Ramadan, dina menghadapi saum naon Ramadan. Dina ieu waktos urang nguningakeun nu kahijinya nyaeta penyebab wajib, wajibna. Penyebab wajibna saum Ramadan eta seueurna aya 5. Upami aya salah sawios nu 5 ieu mangka wajib kanggo urang saum Ramadan. Mana nu 5 teh? Kahiji upami tos sampurna, tos jejeg genap sasi Rawah dugi ka 30 din dinten dugi ka kaping 30. Kadua kusabab ningali kana bulan kanggo jalmi anu ningal kana bulan sanaos bari jalmi fasek. Katilu kusabab nampi kana ketetapan ru'yatul hilal kanggo jalmi anu henteu ru'yah berdasarkeun saksi adil. Kaopat kusabab nampi kana kabar bewara berita ti jalmi anu tos ningali kana bulan. Kalima ujalan ijtihad, ujalan ngetrukeun sakabeh kemampuan sadayana pangabisa, sadayana ilmu panemu katengetan netepkeun awal naon Ramadan, ngetang awal Ramadan kanggo jalmi anu saliru kanggo eta jalmi teh pertanggalan sapertos jalmi anu kapegung anu aya di lebet guha nutup naona pantokna leres bekal mah aya ngan teu bisa kaluar atanapi jalma anu dibui ku jalma kapir pegat putus informa masih teu aya almanak leres, HP dirampas, hubungan teu tiasa naroskeun ka sasaha sesah. Eta ijtihad nya, maka netepkeun dongkapna sasih Ramadan teh ku jalan ijtihad. Leres, mohon janten sadayana teh aya sabaraha, aya 5. Nu 5 eta kabagi kana 2 bagian.
kahiji kanggo jalma anu khusus jalmi tertentu seueurna ayatilu mana nu tilu teh kahiji kusabab ningali kana bulan kanggo jalmi nu ningal kana bulan leres khusus kanggo jalmi nu ningal kana naon kana bulan sok sanaos eta jalma teh osok midamal kana naon kana dosa dina salagi yakin eta jalma ningal kana naon bulan teu aya kamangmangan teu aya karaguan pasurup matahari teh ningal kana naon bulan leres muhun matahari kumaha matahari surup kahanap ngalelep eta jalmi ningal kana naon ta kana kana bulan yakin leres-leres eta nu katingal teh naon bulan sabit maka kanggo eta jalmi wajib saum enjing nate berarti enjing teh sanes kaping 30 Syakban tapi kaping hiji Ramadan. Kadua kanggo jalmi anu nampi kana eta berita cik jalma nu ninggal kana bulan teh ini ra'aitul hilal kang neme abdi tos ninggal kana naon kana kana bulan bari eta jalma teh nu nyebatna nu ngawartosanana jalmi anu kapercaya jalma anu adil leres sanaos bari urang henteu naon ngabenerkeun kurang naon percaya asal eta jalma adil bisa dipercaya maka wajib urang ngalaksanakeun naon puasa leres mohon enjing nate naha urang ngaleresgen kaeta jalmi atanapin henteu wajib urang enjing na ngalaksanakeun saum berarti enjing teh sanes kaping 30 Syakban tapi kaping hiji Ramadan atanapi kirang kapercanten ngan urang ka jalmi eta percanten teu can pernah ngabohong ka urang leres kepercayaan urang eta jalmi teh maka wajib enjingna ngalaksanakeun saum upami urang nampi kabar berita bewara ti jalmi anu tos ningali kana naon bulan khususnya khusus kanggo jalmi nu nampi kana eta berita katilu ku jalan ijtihad sapertos jalmi anu dibui ku jalma kapir putus informasi teu aya HP teu aya almanak teu aya taroskeuneun maka wajib eta jalmi nguningakeun kana bulan kana tetepna tanggal kana lebetna sasi naon Ramadan satiasa-tiasa leres sabisa-bisa urang ditewa ku jalma kafir teh tanggal sabaraha emut-emut ku urang upami hilap leres etang tah nya etang sing leres ku urang sing bener darawe urang nangtoskeun tanggal teh hari anu wajib urang ngalaksanakeun naon saum upami tos zon nyangka kiat bahwa dinten eta teh tos lebet kana sasi naon Ramadan upami urang tos yakin bahwa eta dinten teh tos lebet kana sasi Ramadan
Eta kanggo saha? Eta kanggo saha bunuh tilu eta? Jalmi anu khusus. Kanggo jalmi anu spesial, anu khusus. Lajeng kaduana kanggo umum, kanggo urang sararea. Penyebab wajibna saum kanggo umum mah seueurna teh aya dua. Kahiji kusabab tos genap tos sampurna tos jejeg sasih rawah 30 dinten. Upami sasih rawah tos jejeg 30 dinten maka wajib enjingna teh saum. Tekedah tataros deui nya. Da sasih hijriyah teu aya sasih naon bangku sasih hijriyah mah teu aya sasih langku sasih hijriyah mah sasih kirang nya upamisana sasih kirang sasih naon jejeg kitu we patokan sasih hijriyah. Patokan sasi hijriah mah sasi kirang. Sasi teh dugi ka 28 dinten dugi ka kaping 28. Dina penghujung kaping 28 diru'yah. Leres. Dibuktoskeun, ditinggal. Muncul henteu bulan. Katingali henteu bulan. Upami bulan katingali maka leres sasih teh sasih kirang leres upami bulan katingali upami ru'yah hasil upami tiasa ningali kana bulan tiasa ningal kana bulan sabit bulan teh tiasa katingali maka eta sasih teh sasih kirang dugika kaping 28 leres muhun upami magrib tetap tiasa ninggal karena bulan tiasa katingali maka enjing teh sanes kaping 30 Syaban tapi kaping hiji Ramadan upami bulan teu katingali teu aya tiasa ninggal karena naon bulan maka sasi Sa'ban teh diistiqmal digenapkeun dijejegkeun dugi ka 30 dinten dugi ka kaping 30 leres sumuhun janten sasina teh sanes sasi kirang tapi sasi jejeg numawi aya na sasi kirang atanapi sasi jejeg eta sanes tina hisab wungkul tapi tina hisab sareng naon ru'yah leres bu sanes tina hisab wungkul sanes tina etangan wungkul tapi nya tina etangan di etang heula da teh di etang moal bener panginten sagawayah we ru'yah teh iraha we ru'yah teh leres mohon. Janten di etang heula neme ru'ya dinaonkeun dinyatakeun etangan teh menurut etangan bulan mungkin tiasa katingali da langkung tina dua darjah sapertos dina sasih ayeuna sapertos dina penghujung sasih ayeuna ngkete akhir dinten Jumaah lebet melem naon Sabtu magrib ru'yah tasadayana sa Indonesia nya di sonten keneh to siap-siap pek teh barang surup teh katingali seueur nu ningali kana naon kana bulan maka jelas jatuh tanggal ta enjing teh sanes kaping 30 naon
Sa'ban dinten Sabtu teh, tapi kaping hiji Ramadan. Leres sumuhun. Upami NU mah Jamiatul Wasliyah persis eta netepkeun jatuh tanggal teh hiji naon Ramadan, hiji Sawal, khususna umum nama netepkeun tanggal dina setiap sasi Hijriah eta birruqyah, birruqyatil hilal, kuningali kana naon, kana bul, kana bulan. Upami Muhammadiyah mah netepkeun tanggal teh bi wujudil hilal, ku ayana naon, bulan. Asal geus aya we rek katingali atanapi henteu jatuh tanggal. Janten patokan kanggo urang mah kanggo umum eta, Bu. Nya. Mohon kumaha penghujung naon? Penghujung sasi. Engkin we melem kaping 30. Rengsekna kaping 20 salapan. Ru'yah teh hasil atanapi henteu. Upami ru'yah hasil lajeng di musyawarahkeun ku para ulama aya sidang naon isbat anu nyakseni kana bulan teh disumpah leres mohon janten hasil ru'yah teh nganggo saksi anu adil di atas naon sumpah lajeng dimusyawarahkeun aya nu disebut sidang naon isbat hasil tina sidang para ulama nu ahli dina hal eta dina bidang eta disanggakeun tah hasilna ka hakim di urang mah ka Kementerian Agama nu mae diumumkeun janten Kementerian Agama mah ngan saukur ngumumkeun nya mohon menyetujui kana hasil sidang oge ngumumkeun kana hasil naon sidang kitu kahartos Bu. Namae we aya ketetapan tah. Aya ketetapan penyebab wajibna saum nu kasabaraha anu kadua kanggo umum kusabab tos aya ketetapan ti hakim. Leres kanggo urang mah jalma anu ngitung teu bisa ru'yah oge teu ngilu. Kosok tawa jamaah di dieu nu sok ngiring ru'yah ka Palabuhan Ratu aya sanu sok ru'yah teu aya nya sumuhun janten penyebab wajib saum kanggo urang mah kanggo umum berarti urang kalebetna kumaha penghujung sasi we leres kumaha hasil jeung teu hasilna ru'yah bo hasil ru'yah atanapi teu hasil ru'yah aya ketetapanana disidangkeun ku para ulama disanggakeun hasil keputusan sidangna ka Kementerian Agama lajeng diumumkeun nya upama teh mah ru'yah teh teu hasil teu aya nu tiasa ningali kana bulan leres tina sadayana kabar berita di setiap lokasi ru'yah eta tos lebet sadayana teu aya nu tiasa ningali kana bulan musyawarah para ulama netepkeun hasilah ketetapan bahwa besok teh berarti masih keneh sasih naon Sya'ban leres mohon enjing teh berarti kaping 30 Sya'ban disanggakeun tah Kementerian Agama lajeng diumumkeun berarti enjing teh masih keneh naon Sya'bannya penghujung Sya'ban rengse tah
kaping 30 tos jejeg kaping 30 enjing na teh wajib saum teh aya dina hijriah sasih naon langkung leres. Maka eta jatuhna lebetna kana penyebab wajibna saum nu kasabaraha kahiji nyaeta kusabab tos sampurna tos genap jejeg sasi Sa'ban teh 30 dinten. Janten katangtosan bahwa sasi Sa'ban sasi kirang dugi ka 28 dinten atanapi sasi jejeg dugi ka kaping 30 eta sanes tina hisab ungkul tapi sareng tina naon ru'ya kahartos. Sahur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam asyahru tis'u wa isruna lailah pala tasumu hatta tarauhu wa in gumma alaikum fakmilul iddata salasina. Sahur Gusti Rasul asyahru tis'u wa isruna arisasi teh eta aya 28 dinten asyahru salasuna lailah arisasi teh eta aya 28 wengi aya 28 dinten dugi ka kaping 28 leres janten rewah ayeuna teh tah dugi ka 28. Namun upami tos rengse 28 tangkin dinten naon Jumat kaping 28 teleres Sabtu na tong langsung saum pala tasumu hatta tarauhu Sabtu na teh ulah paruasa aranjeun sahingga naringali aranjeun kana naon bulan leres upami bulan tiasa katingali hasil ru'ya neme enjing na wajib naon saum leres berarti jelas Sa'ban teh sasih naon kirang kumaha upami bulan teu tiasa katingali wa in gumma alaikum fakmilul iddata salasina upami katutupan kusabab mendung aya mega pekat menghalangi naon pandang sehingga teu tiasa nya ningali kana bulan eueuh teu aya nu tiasa ningali kana bulan fakmilul iddata salasina mangka kudu nyampurnakeun aranjeun kana etangan sasih naon teh rewah dugi ka 30 dinten sasih naon berarti jejeg upami teu hasil ru'yah mah berarti sane Sabtu ngawitan saum teh Sabtu teh masih kene sasi Sa'ban kaping 30 upami ru'yah teu hasil leres janten tina perjalanan bulan teh urang tiasa nguningakeun kana tanggal nya mohon sasi komariah mah tina perjalanan naon pan sasi teh bulan dina sataun. Sahur Allah Subhanahu wa taala huwallazi ja'ala syamsa diaa wal qamara nuro wa qaddara manazila lita'lamu adadas sinina wal hisab wallahu alam bil murad. Ari Allah eta zat nu tos ngajantenkeun kana matahari kana bersinar bercahaya wal qamara nuro sareng tos ngajantenkeun Allah kana bulan teh bercahaya wa qaddarahu sareng tos netepkeun Allah manazila kana orbitna naon matahari jeung bulan litalamu karena supaya ngaruninga aranjen ada dasinina karena etangan tahun wal hisab sareng karena etangan leres
saur Allah subhanahu wa ta'ala dina surat Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fama syahida minkum syahra falyasum. Paman mangka ari sahabae jalma eta syahida anu nyaksian ieu jalma minkum ti aranjeun asyahra kana bulan ya jalma nu tiasa ninggal kana naon bulan falyasum. Mangka kudu puasa aranjeun. Upama teh mah dina penghujung sasi teh dina akhir kaping 28 maghrib teh aya jalma nu tiasa ninggal kana naon bulan berarti enjing teh sanes kaping 30 Saban tapi kaping hiji Ramadan wajib saum tatos jatuh naon tanggal leres sumuhun saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Imam Bukhari Muslim sumu liru'yatihi waftiru liru'yatihi fa in gumma alaikum fakdurulah. Kudu paruasa aranjeun karena ningali kana bulan. Waftiru liru'yatihi sareng kudu lalebaran aranjeun liru'yatihi karena ningali kana naon bulan. Jadi patokan awal Ramadan, patokan akhir Ramadan, awal Sawal eta sanes tina hisabung kul tapi sareng tina naon ru'yah eta nu janten patokan mah nya ru'yah janten etanan teh dibuktoskeun namun biasana sesuai wae nu dietang teh sareng buktosna sareng ru'yah sareng kenyataanan bahkan diurang teu cukup hisab sareng ru'yah leres tapi disidangkeun dimusyawarahkeun ku para ulama lajeng disanggakeun ka hakim diurang menyeta ka Kementerian Agama leres indahnya hebatnya mohon sumuhu pan ieu menyangkut kana hajat bersama menyangkut kana wajib saum ya wajib ibadah nu mah teu sagawayah teu sambarangan dina hadis anu sanes hadis riwayat Imam Nasa'i sareng Hakim saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam sumu liru'yatihi waftiru liru'yatihi fa in hala bainakum sahabatan fakmilul iddata wala tastaqbilu syahra istiqbalan. Sami hadisna sadayana oge hadis-hadis nu netepkeun kana tanggal mah kitu. Riwayat anu sanes saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam sumu liru'yatihi waftiru liru'yatihi fa in gumma alaikum fakmilu iddata sya'bana salasina yauman. Sahami bahasananya sumuhun. Enten kanggo urang mah penyebab wajibna saum teh sabaraha dua leres ngantos keputusan di Kementerian Agamanya aya pengumuman mungkin malam kaping 30 atanapi malam kaping hiji Ramadan upami dina waktos ayeuna mah malam naon Sabtu leres upama teh mah teu hasil ru'yah teu aya nu tiasa ninggal kana bulan upama aya ketetapan leres tos dimusyawarahkeun ku para ulama lajeng ngabuahkeun ketetapan disanggakeun ka hakim ku hakim dinaonkeun ditetepkeun oge dinaonkeun diumumkeun eta we kanggo urang mah leres sumuhun mohon da rata-rata cocok wae sesuai wae nu dietang teh sareng buktos buktosna
Rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku si Abdi, kirang langkungna si Abdi nedak dihampunten saseup-seupna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.